Harus jadi syarat. Lamun murid hayang jadi wali, guru kudu wali. Eta masalah. Sebab teu bisa seseorang makrifat ka Allah tanpa tarbiyah guru nu khusus nu ngawal terus anu guruna wali. Wassalatu wassalamu ala habibillah wa nabiyillah wa rasulillah wa khairi khalqillah sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wa sayyidina Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'du, faya ibadallah, wa ya ummat Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, usikum wa nafsi bitaqwallah wa tiba'i sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, la'allakum tuflihun. Para ahli majlis rahimakumullah, anu kalintang dihormatina, anu kalintang dicintaina, anu kalintang diduakeunana sarta diharapkeun pisan doana, moga-moga urang sadayana ku Allah Ta'ala dikabul sagala nu dicita-citakeun ku urang. Amin. Dina sugrining kasayan dunia sareng kasayan akhirat. Amin. Barokahna, maunatna, karomahna para wali-wali Allah, para ulama-ulama Allah, para salihin khususna anu kurang sadayana diziarahan. Anu mana marantenanana bukan sembarang wali, bukan sembarang ulama. Kumaha maksudna? Karena para wali keseueur di berbagai negara, malah di negara-negara kafir sekalipun. Nah, wali-wali nu aya di Jawa Barat ieu geseh di nusanes. Naon gesehna? Ngagaduhan jasa-jasa anu ceuk basa kiwari mah signifikan. Seluruh para wali jelas kagungan jasa kasadaya mukminin mukminat, baik nu jarum meneng keneh maupun mukminin mukminat anu parantos wafat maupun mu'minin mu'minat anu masih aya di alam kawah. Para malaikat oge nampi kasayan para wali-wali Allah, para ulama Allah, para salihin, para syuhada. Nanging anu hubunganana jeung basa kiwari manu kontek ya, sareng iman urang, sareng islamna urang Indonesia, terutama urang Jawa Barat, sareng ihsana tina sisi ilmu, amal, akhlak, adab, doa-doa, aurat-aurat, zikir-zikir, tarekatna, tasawufna, nepika bangsa Indonesia wabil khusus warga Jawa Barat seueur nu jarat tenang.
seueur nu jalankeun ulama-ulama Allah, seueur anu jalankeun para solihin, para syuhada. Nah, ieu sadayana teu lepas tina jasa-jasa pengorbanan, perjuangan dakwahna, tablighna, ta'limna, tarbiyahna para wali-wali Allah anu lebet ka Pulau Jawa, nu lebet ka Jawa Barat, nu lebet ka Bandung pada khususnya. Dugika Jawa Barat, Bandung pada khususnya rempong ku para wali, rempong ku para ulama, rempong ku para solihin, rempong ku para syuhada. Ia terlepas tina jasa anu janten wasilah bikin warga Jawa Barat, bikin warga Bandung pada khususnya. Anu mana salah serius anu bincar nyebarkan ilmu anu sempurna, ilmu kawalian. Anu mana ilmu kawalian teh adalah ilmu syariat, ilmu tarekat, nepi ka hakikat ma'rifat. Eta ilmu kawalian. Ari ilmu kawalian teh lain hiji ilmu nucul syariat, atawa ilmu anucul anu teu make syariat sama sakali lain. Tapi kawalian teh adalah ilmu syariat, ilmu tarekat, nepi ka geblos we kana makom hakikat ma'rifatnya. Itu disebut ilmu kawalian. Anu mana ilmu kawalian di zaman ayeuna susah. Pasantrena di mana atuh nu ngajarkeun ilmu kawalian ayeuna? Ari ngajarkeun ukur bab doa mah. Ya. Bab doa gitu. Bab ukur kagagahan gitu dah. Ya, masih kene. Lupa. Lain eta ilmu kawalian. Anu ngaracik ilmu syariat, tarekat, nepika jadi hakikat. Hartina nepika muridnya jarani wali. Kayaknya mah susah. Namun sababna, harapan eta mah guruna kudu anu parantos ma'rifat. Eta mah guruna anu parantos dugi ka Allah. Guruna tos jadi wali. Guruna tos janten ahli karomah, ahli kasyaf. Dan disebut mursyid kamil. Mursyid anu sampurna. Jadi mursyid sampurna mah wali tea. Ari nu umumna ayeuna mursyid dina tarekat-tarekat jaman kiwari mah ya mursyid al-kinle ayeuna. Ya. Ukur masihan arahan-arahan kitu. Sanes mursyid anu kamil ciga jaman karuhun urang, ciga jaman aki urang baheula. Baheula mah nu nalkinan dikir teh, nu nalkinan teh wali. Eyang cibaba teh caang kalamatna. Khawarij lil adat, saciduh matu sakecap nyatana bari sampurna dina ilmu syariat. Gitu. Iroh. Mantenanana imam dina ilmu syariat, imam dina ilmu tarekat, lebih ke ilmu hakikat. Murid-muridna jaraneng, jaranteng wali deui. Anu diantawis muridna ama yang cibabat Abu Yahya. Apa di dieu? Tuh. Rahmatullah alaih. Salah sawias muridna eta teh. Putrana ku anjeun Abu Ya'lon, Abu Ya'ipi. Ya bangsa nu bangsa nu maratih doana nu kagungan karumah-karumah we. Nah. Logika apa? Logika apa?
sakti apa ka urang? Urang ngalaman apa? Ngalaman dunia. Tinggalin. Sakti apa ka urang? Nah atuh ari guruna wali teu muridna teu jadi wali is. Guruna wali singemut. Dina tarbiyahna kanu janten murid, tarbiyahna sampurna. Hanya setelan murid. Ieu murid setelanana rupa-rupa. Aya murid teh anu sakelanana teh nyiapkeun sagala suatuna keur jadi ahli ma'rifat. Okay? Aya anu persiapanana ala kadarna. Malah lolobana mah anu kitu. Nah hanya nepi ka ilmu dohir. Ilmu Quran dohirna, ilmu hadis dohirna, kitu. Doa mah boga, nanti nepi ka mararati weh teu nepi ka mujarab hiji-hijina doa teh tuh naon nu jadi sabab apakah henteu pas ieu nu jadi guru sebagai guru dina tarbiyahna lain guruna mah pas wali tarbiyahna ngan ieu murid nyayagikeun wadahna gitu kan teu sarua ieu acak aya anu muridna jeneng jadi wali. Okay. Ayah anduk muridna ya gitu ukur nepi ka ilmu lah ya gitu okay. Ayah anduk gitu teh gucal gicol teh gerina ya gitu di masantren kene kabur gitu di masantren kene gitu warnet gitu di masantren kene lui SMS SMS agensi agensi B tuh pikiranana ge lain hayang boga ilmu nu manfaat bae kituna hayang ma'rifat ka Allah tuh dina cita-citana eueuh ieu mah tamak gawe di imah bae dipindah kokolot dipaksa malah kitu ari ati mah da lain hayang di dieu lain hayang di pasantren lain hayang ngaji ati mah hayang ulin aja babaturan hayang abur-aburan we semoga gue siga sato. Oh, kamana weh rumah kuring? Kuring hayang lalajo, init. Kuring hayang gaple, init. Kuring hayang nonton, init. Itu hayang naon weh rumah kuring. Hayang alut-alut, ame gitu. Tunggu hees, gitu. Kewe disebut sebentar, hees nak karak hudak, sebentar mah. Itu tar hudak. Nah, di pasantren lagi di segitu, cita-cita lagi hayang balik. Arjo, terus. Tuh. Nah, jadi itu saja bahwa guruna wali eta muridna pasti jadi wali. Dan harus jadi syarat. Lamun murid hayang jadi wali, guru kudu wali. Eta syarat. Sebab bisa seseorang ma'rifat ka Allah tanpa tarbiyah guru nu khusus nu ngawal terus anu guruna wali. Teu bisa tah dina adat jadi otodidak hayang ma'rifatna teu bisa. Beda jeung ilmu dunya mah otodidak bisa. Ari ilmu ma'rifat maka Allah teu bisa otodidak. Keukeuh bae kudu aya nu ngapi, gitu kan? Aya nu ngajari, aya nu merhatikeun. Di mana ayeuna makom urang teu dina hakikatna teh alam gaibna teh makom urang teh geus di mana apakah urang teh masih keneh batur setan apakah urang teh masih ruang riung jeung setan tah kumursin kamil mah katingali sehingga pangkat-pangkat kawalian teh moal terkecoh. Si ieu geus jadi wali, si ieu acan, si ieu walina kelas abdal, kelas autar, si ieu walina kelas anu, moal terkecoh wali mah. Moal. Naon margina? Sabab paningalna kasyaf. Nganggo nur ti Allah Ta'ala, nganggo cahaya ti Allah.
Paninggalna teh lain ku panondohir moal katipu ku sorbanan nu ngadingli, moal katipu ku jubahna, moal katipu ku tasbehna, moal katipu ku fasehatna lekohna, moal katipu ku konoyona, moal walima, nah sebab ningali kana hakikatna. Ieu teh saha, sehingga anu sumping ka wali najan nemongkeun nu gelo. Nabi Hidir umpamana alaihi salam geuh we ka pernah Nabi Hidir teh. Najan nemongkeun nu gelo, batur mah ningali nu gelo kitu. Aya wali deui, najan nemongkeun nu gelo agare ka uninga eta teh wali teh. Sumping ka Eyang Cibabat radhiyallahu ta'ala anhu ngamolepis. Pemuda make lepis. Oh, atuh harita mah nya. Oh, atuh geuleuh make lepis teh. Ya di mana ieu kitu zaman baheula mah kitu. Daprah jelema baheula mah komprang we kampret. Di make lepis atuh. Ari mama Eyang Cibabat bisa teu acara keneh tos adus tos lebak tos dangdos. Mangga jubah ngosor panau seseulitan ngantos santamu nu sumping. Eta teh sumping teh ayeunana, sumping teh dirangkul di gabruk teh jeung ngobrol sareng ayeunana. Ai teh pamuli teu katingali atuh ku penjaga tamu teh jeung seueuh. Tuh, Eyang Dadawi tuh nyaon teu saha eta. Buntar kula Nabi Hidir. Ya kan? Katipu moal. Dan teu ku panon ieu ningalina. Tuh. Tuh. Aya alat pendeteksi anu sangat akurat. Kitu aya panon ieu mah teu bisa akurat. Teu bisa ieu mah.